Ala wargi kaum dangu, upami telepat mah dongeng jurig tangkal sawo dina bagian kahiji kamari teh dugi ka dieu yeuh ala wargi. Cobi urang darangukeun heula sakedap buntut caritana supados nyambung. Pisan jirim namah teu burung soak. Lila-lila cul Mang Dulhamin ditunda berengbeng lumpat ti palaretot bari ngageroan minta tulung. Tulung jurig, jurig, aya jurig, tulung jurig. Cenah cedak nenggar tangkal gedang tepi ka ayun-ayunan gedangna kagebereukeun murag hiji kaparengan ninggang Mang Uju pisan anu keur malenggak bari nyebut aduh. Bek eta gedang ninggang kana tarangna teu wudu mata klieur. Mang Uju ngajenghok bari ngagero panon ngadadak poek teu nenjok nanaon tapi da sieun berbet lumpat deui ngan teu puguh anu dituju. Jalan teu kaciri soloyong gujubar ragag kana balong Haji Mahmud. Mang Uju roroesan bari tulung-tulungan pakaian rancucut sukuna pinuh kuletak kecebuk-kecebuk lempang kasih si balong seah lauk emas segede-gede bitis ting gujubar kagebah. Tah dugi ka dinya nya palawargi dongeng jurig tangkal sawo anu seri kahiji. Mangga palawargi kaum dangu supados teu nyangkolong teuing kana waktos. Atuh urang bandungan deui sambungan carita jurig tangkal sawo ieu dina seri anu kaduana. Wilujeng ngadangukeun. Palawargi kaum dangu subscriber Sunda Channel, bilih aya nu bade dikintun salam di waktu Mang Angga ngadongeng, mangga tulis di kolom komentar video dongeng Mang Anggang anu mana bae. Format request ketik nami spasi asal padumukan spasi teras eusian pesan kintun salamna supados dina sela-sela dongeng engke kumang anggang dibewarakeun. Hatur nuhun. Caturkeun Haji Mahmud rewas ngadenge anu ngagujubar di balongna sarta rewas ngadenge anu menta tulung korejat hudang terus nyamber batre rusuhan muruk ka pipir imahna barasat batre disorotkeun anabreh aya anu ngajuringkang hideung pinuh kuletak. Saha eta? Saha? Ceuk Haji Mahmud bari taki-taki. Samarukna anu ragag ka balong teh bangsat
nulumpat di udah geronda. Kuring Pak Haji, Uju. Cek Mang Uju bari kekereceman panona mah herang ngan nu sejen kotor kuletak. Ku tante maneh Ju. Kunaon ngadon mandi di balong? Rek maling lauk ilaing teh. Aduh, henteu Pak Haji. Teh heulan. Kuring yeuh rek mandi heula yeuh. Mana tampian teh mana? Ceuk Mang Uju anu geus nangtung ditambakan bari neangan tambakan balong luak lieuk. Ari Pak Haji Mahpud olohok berasat Haji Mahpud nyorotkeun batre ka palebah tampian. Caina kadenge ngocor kana cai balong da gede ngagolontorna. Mang Uju buru-buru ka pancuran brus mandi jeung papakean kokosok semua rusuh. Buuk dicumplang, beungeut dikosokan, baju calana dikosokan, pokona mah kabeh dikosokan tepi ka bersihna. Dicaangan ku batre Haji Mahpud geus kawilang bersih mah. Mang Uju nyampeurkeun ka Haji Mahpud barabat nyaritakeun naon-naon nu geus kajadian, malah mah cacaritana bari pepeta sagala. Haji Mahpud meni colohok bengong satengah terpercaya karena laporan ti Mang Uju. Kakarak Haji Mahpud ngadenge yang di lembur pamatang kanyere aya nu kitu. Ulahkeun jurig cek pikirna, beja aya karaman oge can pernah. Da katelah lembur pamatang kanyere mah lembur anu aman pika betahin. Bener eta teh Ju. Ari Pak Haji, iraha kuring sok ngabohong ka Pak Haji. Nya, memang can kungsi ngabohong, tapi perkara ieu asa mustahil euy. Hayu urang sampeurkeun deui we bisi teu percaya mah atuh. Nam atuh maneh ti heula Ju. Ceuk Haji Mahpud. Beral duaan indit ngajug-jug ka urut tadi. Basa digebah kuno bodas tea. Hari Miss Anjeng Mas Ud teuing ka mana? Geus teu kadenge deui sorana. Jangkrik reang koreak teu daek jempe. Disarada ti kajauhan kadenge anjing babaung. Cari cangkas oge teu daek jempe. Estu matak ngahariwangkeun, tapi Mang Uju mah terus lempang. Dituturkeun ku Haji Mahpud di tukang. Cahaya batre babarasatan, tukung selila gok kanu dituju. Kasampak teh Mang Dulhimin jeung Sinata can eling-eling. Masih keneh ngegoler tempes-empes, mata kuatir katenjona. Lantaran ngegoler di kamalir. Eueuh anu malire. Deuh, saha yeu? Sumuhun eta ronda teh teh Pak Haji. Duh, kudu buru ditulungan atuh euy. Geroan batur Ju. Mangga. Mang Uju Malik terus ngagerok nyalukan batur. Utamana si Miss An jeung si Mas Ud. Susugaanan tacan jarauh lalumpatanana. An. Ud. Miss An. Mas Ud. Jeuk Mang Uju gogorowokan. Tamat anu digeroan. Celengkeung aya nu ngomong. Datangna tina tangkal sawo. Naung eta. Naung eta.
cenah puguh we Mang Uju meninga jonghok pudingding bulu punduk muringkak jajantung naratug kesang tiis nyorolot tapi terlumpat darada teger sabab aya hiji Haji Mahpud jadi tekeeng teuing. Na naon eta Ju? Asa teu puguh eta nyaritana teh. Sumuhun anu bodas teh apa Haji? Anu bodas? Leh, mustahil jurig mah moal wanieun ngaheureuyan ka kami. Hayu urang sampeurkeun. Mun aya urang ringkus. Cek Haji Sidik rada takabur. Malah make jeung ujub dina hatena. Boga rasa yang manehna teh Haji anu geus nincak ka tanah suci. Mang Uju rada asa-asa tepati percaya kana omongan Haji Mahpud tapi teu baha najan bari jeung sieun oge terus nuturkeun ka Haji Mahpud anu rek newak jurig tea. Sedengkeun harita dina tangkal sawo teh aya nu diuk tayalian ti jurig nu tadi tea anu harita keur ngalalana pikeun neangan pipa majikanan ti bangsa manusia jeung keur betah ti lembur pamatang kanyere. Eta jurig ngartieun kana omongan Haji Mahpud jorojoy hayang ngaheureuyan bari sakalian nguji kana kawani jeung pangabisana Haji Mahpud terus ngagibegkeun awakna jleg ngajangelek jadi hiji awewe geulis bukna ngarumbay panjang sampingna kekelebetan make karembong beureum tina sutra teu make baju ukur kutang kerajaan. Jleg nangtung megatan jalan barang gok Haji Mahpud kadinya kasorot ku batre gebeg Haji Mahpud ngagebeg panuna molotot mata nasi meuteun asa teu percaya kana tetenjuanana. Nah bet aya awewe geulis di dinya cek pikirna. Ju deuleuh kumaneh naon itu bari tetep nyorotkeun batre. Awewe Pak Haji. Meni geulis sahanya. Mang Uju leungit kasieuna ngadadak poho kana kajadian samemehna. Coba sampeurkeun kumaneh. Heug tanya saha ngaranna anak saha urang mana jeung rek ka mana bisi keur kalangsung da sidik lain urang dieu eta mah. Teu wawuh kana rupana oge urang dieu mah eueuh nu geulis cara manehna eueuh. Komo urang Sumedang atawa urang Garut atawa Bandung atawa Purwakarta, Subang, Cianjur, Sukabumi, Jampang Kulon, Surade atawa urang Banten mah eueuh. Intermejo palawargi dilanjut palawargi. Kitu cek Haji Mahpud bari melong kaya tawewe. Ah alim ku Pak Haji we atuh Pak Haji. Ih si borangan sia. Keun ku kami gerak ye. Haji Mahpud nyaan wanian. Terus ngadeketan kaya ta awewe kajajaden. Dituturkeun ku Mang Uju. Sanggeus deket. Panon Pak Haji mureleng neges-neges. Bisi lain jelema. Ngaso heula palawargi ngaso. Palawargi kaum dangu subscriber Sunda Channel. Bilih aya nu bade dikintun salam di waktu Mang Angga ngadongeng, mangga tulis di kolom komentar video dongeng Mang Anggang anu mana bae. Format request, ketik nami, spasi, asal padumukan, spasi,
teras eusian pesan kintun salamna. Supados dina sela-sela dongeng engke kumang anggang dibewarakeun. Hatur nuhun. Saenggeus deket, panon Pak Haji mureleng neges-neges, bisi lain jelema. Tapi da sidik manusa, sukuna, leungeuna, awakna jeng beungeutna, sarua jeng manusa biasa. Malah leuwih geulis, leuwih siap, pantes pikaresepeun. Nyai, kenaon wayah kieu aya di dieu? Sahangaran di mana imah jeung rekamana deuih? Cek Haji Mahpun nanyana bari mureleng da sieun kapalingan tenjo. Ari anu ditanya seuri nembongkeun huntu anu bodas ngaberes lir jajaran mutiara mana komo kasorot ku cahya batre pating porelak pating kabita. Pok eta awewe teh ngajawab. Itu tembalna bari terus ngagik-gik seri sorana mata kukurayun. Malahan lain ngan saukur kitu awakna robah jadi aki-aki bongkok panon celong kulit hideung jenggot jeung kumisna bodas rupana pikasieuneun. Gebeg Haji Mahpud ngarenjag bakat kurewas asa teu percaya kana tetenjoanana. Pan manehna teh can ngareret kanu sejen malah ngiceup ge carang da hayang sidik tea. Tapi awewe geulis teu kanyahoan ngilesna kalah geus jadi aki-aki anu goreng patut. Edas nah deuleun kami jadi kieu ye. Cek Haji Mahpud bari mundur salengkah. Batre terus disorotkeun ka aki-aki bisi ngarontok teu kanyahoan. Sedengkeun Mang Uju datang deui ka sieuna leungeuna muntang kanu sarung Haji Mahpud. Nah jadi aki-akinya Pak Haji. Oh, sakarsi budak wek oge ieu. Cek Haji Mahpud bari terus mundur deui keur kitu cakakak aki-aki teh seuri meuni lelenggakan kawas anu bungah naker barang breh teh bet sihungan aki-aki teh sungutna calawak gede pisan jigana kalapa sapuhu mah asup atuh keur seuri kitu maju lalaunan leungeuna ranggah mangkaning meuni rangoas kukuna sareukeut. Haji Mahpud ngadeg-deg nenjok kitu mah balicet malik ganceleng luncat maksudna mah rek lumpat ti heula ngan orokaya sarungna dipuntangan ku Mang Uju lenggak blek labuh diuk atuh meuni ngahanju. Aduh nyeri aduh. Cenah terus cengkat deui berengbeng lumpat balap jeung Mang Uju anu ti paparetot bujurna asa peot bakat kusieun mun bisa mah lumpat teh hayang ngaheulakeun bujur. Palawargi kaum dangu
harita jurig tangkal sawo anu nyaksian kalakuan Haji Mahpud meninga gak-gak seri. Kadengena ku Haji Mahpud mah mantak kukurayen, mantak maruringkak bulu punduk. Atuh pugu Haji Mahpud jeng Mang Uju bekit tarik lumpatna ting berengbeng tenolih kanana naon tekung silila kadenge anu labuh disusul ku sora anu aduh-aduhan. Mang Uju jeng Haji Mahpud geus teinget kanana naon tujuanna nangan hiji hayang jauh tidinya hayang gerat tepi ka imahna. Kocapkeun jurig tangkal sawo harita teh teu milu ngudag teu hayangeun ngudag ka Haji Mahpud jeung Mang Uju. Da tadina ge teu hayang ngaheureuyan ngan sakadar arek ngajajal kana wawanena. Ari pek teh borang ngan geuning nya akhirna jurig tangkal sawo ngageleber deui kana tangkal sawo diuk dinadahan kai bari nitenan kaayaan sabudeureunana. Pikeun jurig tangkal sawo mah teu aya halangan najan poek oge teu weleh awas ka mamana. Nguning morangan ngari manusa mah cenah manusa teh pangmulyana di dunia. Tapi mangna buktina morangan kabeh geuning. Kitu cek jurig tangkal sawo ngomong sorangan. Tetela ngolah pisan ka manusa teh teu aya kasieun kalah ka beuki wani da geus nenjo bukti manusa nu geus kapanggih kumanehna kaparenganana anu borangan jeung kosong molongpong teu boga elmu. Peting beki jempling jangkrik reang mapayasan jempling na peting. Angin letik ngahi liwir nebak kanadang daunan. Kadenge seah patembalan kawas anu keur silih harewosan. Di luhur langit rada angkeb teu aya bentang anu tembong. Atuh kaayaan teh angger poek meni merdong. Kicak-kicak tingkari cep liar bari mawa obor soranganeun. Kacaturkeun Mang Uju harita teh geus tepi ka imahna. Kalacat kana golodog jeger nenggar panto brai panto muka blus ka jero bari malik mendeutkeun panto gabrug kolotrak ditulakan renghap. Mang Uju narik napas jero rada ngemplong hatena salamet tapi tepi ka imah ceuk pikirna. Can bisa ngomong manehna teh harita ukur calangap bari panona buncelik berek diuk di sisi bilik terus nyang hunjar bari nyarande napas ngahegak kesang meni nyorolok. Papakean bararaseuh urut tadi tigubrus tea
suku rincug basa lumpat di tata rajong, lila-lila kacape lengit, napas na normal dei, jung nangtung, porosot pakaian dilaanan, lung-lung kapojok imahna. Nunapel dina awak iwati calana kolor, kop kana sarung rap dipake. Terus kolor ge dilaan, dasarua baseh, geus kitu. Muka lomari, milihan pakaian kersalin, geus rapih deui, gek, diuk nyang haripan cempor, kop kana dompet bako, terus ngalinting bako ku daun kaung, pelenyun-pelenyun udud, nyesep udud bari rada tanggah, panon neutep kana lalangit imah, haseup nyerebung neutep lamunan, ngajajap sawangan. Breh, kacipta deui kajadian tadi, malah inget deui kaki Dul Hamin jeng Sinata, nu dua ronda, anu cilaka, tangtuna ge can aya nu nulungan. Duh, kumaha barudak ya karunya teuing tangtuna oge, anggar we ngaguler dina kamalir beuh, malah aya anu nulungan, oh. Naon atuh anu kudu dipilampah ku aing yeuh. Ceuk hate Mang Uju, manehna tetep karunya karonda anu keur meunang kacilakaan. Mang Uju muter-muter uteuk neangan kumaha cara anu hade pikeun nulungan ronda. Tapi pikiranana kalah ka kumalayang kanu teu puguh, malah mah kalah boga sangkaan. Pasti ronda teh diganggu deui ku jurig anu tadi, setan anu ngajedog dina tangkal sawo. Renghap Mang Uju ngarahuh narik napas panjang, terus nyeseup deui rokona, haseup mulek, terus ngelun kaluhur, les ngiles teuing kamana. Mang Uju ngarasa sepi, di imah teu boga batur, lantaran pamajikanana geus lila maot, anak can boga, atuh di imah teh nunggeulis, aya naon-naon teh eueuh keur batur pakumaha. Kidul Hamin jeung Sinata kudu ditulungan yeuh, maranehna keur ngemban tugas ngaronda ngajaga keamanan lembur. Daek ngider dina mangsa peuting, keur kepentingan balarea. Mun manehna cilaka, wajib atuh aing nulungan. Nu kudu nulungan teh iwalti aing yeuh, kusabab aing nu pangheulana nyaho kapan. Aing nu bakal dosa lamun teu nulungan teh. Nya. Bener aing kudu nulungan yeuh. Rek jeung saha deui silih tulungan mun aing jeung papada batur. Nah, aing kudu sieun ku jurig. Dina mondarna oge paduli teuing da aing mah ngabelaan sasama hirup demi kapentingan umum. Kitu ceuk gerentes hatena. Sanggeus meunang putusan kitu, Mang Uju tuluy nangtung, hatena buleud, pikirna gilig rek nulungan ronda anu duaan, lantaran Mang Uju ngarasa dosa mun ngantep kanu cilaka. Sarung disinglidkeun, kolotrak brai muka panto, jurut turun kaburuan pikeun nyamperkeun kana tempat tadi. Memeh ngaleos teh teu poho nulakan panto, tuluy indit ngajug-jug ka imah Haji Mahpud heula, tekung si lila geus tepi. Barang jol ka denge anu aduh-aduhan di jero, jeung sada aya nu ngupahan, tayalian iwati ibu haji keur nulungan salakina. Sabar atuh, sing hera da geus kolot, piraku labu sakitu make kudu ceurik sagala. Sok buka bajuna kadinya, kalotor geuning urang ganti kudu bersih.
cek hiji awewe anu tangtu oge bojo Pak Haji. Ih, terang ngarasakeun kanu keur nyeri. Ieu bujur, aduh meni seueul. Labuh titondeut ninggang batu leutik. Meni meneran kana cungcurungan. Seueul dulu. Aduh. Aduh. Geuleuh ah meni kawas budak wae ari taeun teh. Mitra kaum dangu keur kitu Mang Uju anu karakjol kana golodog nyerengeh. Kumanehna kacipta basa Haji Mahfud dipuntangan sarungna. Ngajol rek lumpat kalah labuh diuk. Bujurna meninggal geblug. Tapi dah hari tamah Pak Haji teh jag-jag teu nyebut nyeri teu aduh-aduhan. Ukur sakali nyebut nyeri tuluy lumpat jag-jag naker. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Cek Mang Uju uluk salam. Jep anu keur guneum catur teh jempe. Haji Mahfud ge anu keur humarurung terus bungkem. Lir gaang katincak. Mang Uju uluk salam sakali deui. Assalamualaikum. Tapi tetep teu aya nu nembalan. Mang Uju ngerasa heran. Pok ngomong dari anaker. Kuring nu ngucap salam mah moal dosa. Tapi nu ngadenge teu nembalan. Heug teu nembalan teu daek ngajawab salam. Eta dosa gede. Sabab ngucapkeun salam mah hukumna sunat. Tapi ngajawab mah wajib. Piraku haji-haji teu wani nembalan ucapan salam. Dosa gede eta. Cek Mang Uju ngahaja ngomongna bedas ngarah kadengian ku Haji Mahfud. Oh, sada Uju? Cek Haji Mahfud kalah nanya. Mun geus wauh naha make nanyakeun? Mang Uju sakalian ngaheureuyan batan ngajawab kalah malik nanya deui. Hampura juh, kami rewas jeung sieun deui. Bisi juri nyiliwuri, bisi setan mindah rupa. Nyaan maneh teh ieu Uju? Cek Haji Mahfud kitu soteh can wanieun muka panto. Malah pamajikanana ge kalah kacolohok. Ari Mang Uju embung ka papanjangan. Nginjem batre Pak Haji, kureng rek nulungan barudak. Karunya dosa urang yeuh, lamun teu nulungan teh sabab urang anu nyaho. Cek Mang Uju, Haji Mahfud jempe tenembalan, kalah-kalah ret kabojona. Nu direret teu ngomong, jeung teu nyaho kana naon-naon anu kudu dipilampah. Lila-lila Haji Mahfud ngomong, Ibuna, guru bikin batre, bari becakeun ka Uju, kami mah moal bisa nulungan kitu. Ieu pucur nyeri, yeuh, aduh. Mana baterena atuh? Ari tadi ditunda di mana atuh? Ibu Haji kalah kamalik nanya lantaran sidik pisan salakina teh mawa batre balikna teh. Malah datangna ge nenggar panto bari jeung jojorowokan minta tulung. Murag meureun atawa tinggalin kitu. Haji Mahfud kerung. Kakarak sadar yang manehna teh baliknya teh mawa batre. Teuing di mana muragna da teu inget. Aya teh Pak Haji. Cek Mang Uju ti luar. Wah Ju. Murag meureun euy. Mang Uju teu ngomong deui. Malah teu amitan deui. Leos we indit bari rada jengkel. Ngantu wanina naon deui. Leos indit. Najan teu mau batre ge, moal burung jalan. Najan poek, bari bisa nepi kanu dituju. Da ayeuna mah geus kanyahoan di mana ayana ronda teh. Saenggeus kira-kira 5 tumbak jauhna ti imah Haji Mahfud. Haji Mahfud jeung bojona kakara sadar. Yen maranehanana teh nampa tamu teu wajar.
teu dititah asup-asup acan, panto ge henteu dibuka. Rumah sadosa, rumah sasalah. Teu sopan jeung teu ngahormat kasema. Eh, ibuna, bukakeun panto itu si Uju sina ka jero. Heeh, naha urang teh sarua bodona atuhnya. Tembal Bu Haji, tuluy ngojengkang muru panto tepas. Kolotrak ngalaan tulak, berai panto dibuka. Samarukna, Mang Uju aya keneh. Kalobak, Mang. Pokna barira darengkuh, tapi tuluyna ngajenghok lantaran eueuh anu nembalan. Terus rarat-reret, nempoan kaluar, jempling taya sasaha, nuka denge, ukur sora jangkrik. Barang gesidik eueuh sasaha, bulu punduk Bu Haji, mimiti muriding, gede timburu loba curiga, boa-boa. Nu ngomong tadi teh lain Mang Uju, tapi jurig anu nyiliwuri, setan anu mindah rupa, kelong anu newo-newo. Tapi can yakin pisan, Bu Haji penasaran, gerok sekali deui. Mang Uju, Mang Uju, kemana Mang Uju teh? Mang Uju, angger eueuh nu nembalan. Da memang Uju mah geus eueuh ka mana boa. Tadi geus jauh, moal nembalan da moal kadengeun. Atuh beki sieun we ieu Bu Haji teh. Gentak ngelok di ka jero, jepret di kunci pantona. Napas ngahegak, kulit beungeut asa kandel, bulu punduk da ngawiduid. Gajeleng ka tengah imah, nyamperkeun ka Haji Mahpud anu keur ngadapang dina samak. Teu bisa diuk da bujurna nyeri keneh. Haji Mahpud kaget lantaran nenjo pambobojona anu bangun sieun. Aya naon ibuna? Rahasia curig deuleu. Nu tadi teh lain Mang Uju. Cek Ibu Haji bari gek diuk, beungeutna sepak, leungeuna ngageleper. Jurig, naon mana aya jurig, mana ayeuna? Haji Mahpud olohok. Pan mandak disebut jurig oge eueuh. Diajak ngomong ku urang teh eueuh buktina, ngan sorana wungkul. Ieu punduk meni muriding kieu yeuh. Ibu Haji ngadegdeg, reuwas kahareureuhnakeun. Pa Haji olohok, tarangna kerung mikir-mikir eta kajadian. Nah bener anu tadi ngaku Mang Uju teh jurig. Ari dipikir-pikir asa mustahil. Piraku aya jurig bet langer teuing. Nanaonan make nipu ka manehna. Tapi lamun ras inget kana kajadian deket tangkal sawo harita, aya awewe gelis, bisa salin jinis jadi aki-aki dina waktungan sakiceup. Asana bisa wae mun aya bieu ge jurig ngaku-ngaku jadi Mang Uju. Rei bulu punduk Haji Mahpud ge muriding. Poang jurignya. Pokna bari ngusup janggotna. Mamacaan gak dinyala, lain kalah kang ngauleng. Ya kudu kumang kami teh, ti tadi babacaan wae. Tema Haji Mahpud hatena jadi peot, lantaran kalimah-kalimah anu diwatek asa teu aya mangpaatna. Teu karasa manuatna, rek teu kitu kumaha, lantaran kasieunan dijieun ku sorangan. Nu dianggap jurigna aya dina diri pribadina. Satului nama Haji Mahpud jeung bojona ngaharenen teu loba omong. Biwirna ting karunyem babacaan, sisinglar nyingkahkeun jurig anu nyiliwuri, setan anu mindah rupa, bisi aya kelong newo-newo. Di luar jempling
Sekali-kalieun kadenge anjing ngagogog, malah aya anu mabaung, tarik gandeng tapi kalah kajempling tiis, teu matak haneuteun, gandeng oge da kalah nambah kakeueung. Sora manuk koreak, pating kareak, peting beki jempling wae maju ka janari kasubuhnakeun. Jangkrik reang mapayasan jempling na peting, angin leutik ngahiliwir nebak kana dangdaunan, kadenge seah patembalan kawas anu silih harewosan. Langit tetep angkeub teu aya bentang anu tembong. Atuh kaayaan teh angger, poek meni merdong. Di jauh hawar-hawar kadenge sora anjing anu ngababaung, anu tita tadi teureun-eureun. Kica-kica ting karicep keneh, hiber pating kaleper, liar bari mawa obor soranganeun. Eleuh waktosna saep palawargi, cag urang ecagkeun heula dongeng jurig tangkal sawo dugi ka dieu heula. Geusan isuk pageto urang tuluykeun deui. Kembang tineutik sinembaran sari, tutup lawang si Gotaka. Permios.